Ayo, ayo, mantap. Luar biasa. Kade benang, kade. Kalem. Mantap. Ya tinggalin ke sisi teh lamun eueuh dua berarti nyetanya. Bener tuh. Bade di lamit, bade di ieu. Oh, enggak usah tuh. Kade anjing uta usumna nomor 7 sih. Oh, kalau jadi kirim ku eta ku Iwan Repit. Kalem. Sangke. Kalem. Link haskeun. Pas askeun. Sangke pip. Beuteungna pip. Ya, sip. Gimana rasanya, Bapak? Rasanya mantap.